Salaki teh gawe teh ti Senen tepikeun ka Jumaah, neangan duit teu eureun-eureun, ti isuk balik peuting, ti isuk balik peuting nya. Ari pek teh pas nepikeun ka weekend ye nya, Sabtu Minggu piraga hayang momotoran nya ka gunung, meni ulaheun gere ku pamajikanna teh. Atuh nya ieu mah ngawas ngawasihan terangnya ke ibu-ibu, tong sok posesif posesif teuing atuh ibunya, da si bapak teh milarian artos teh pan keur ibu. Tah, amun Sabtu Minggu mah bonuskeun atuh hayang momotoran mah, da jangan usah khawatir atuh, da Sabtu Minggu mah di gunung mah moal EPL nya. Paling oge engke balikna ibu nyeseuhan horea mah, nyeseuhan letak paling oge, keun bae atuh cina bagja, cina awet ngora, cina sehat olahraganya. Da ayeuna daripada ulinna di kota ieu nya leuwih pihariwangeun, loba rok mini, loba hot pants, loba tank top kamana-mana bari ngalaliwat teh di mall. Jadi da di gunung mah moal aya nu mau make hot pants atau tank top, jadi dibawa kalem we ya. Da ayeuna boga duit dikubur moal make duit. Jadi geus we cina bagja heula, cina aman.